Abdi teh kapungkur sekolah di dieu. SMA na. Keur mimiti aya SMA Sukaraja. Abdi pangheulana. Napak tilas. Mantak apal. Tempat kabur teh tah. Hayu pas beri taroskeun teh aya bah cenah teh aya. Abdi teh kapungkur sekolah di dieu. SMA na. Keur mimiti aya SMA Sukaraja. Abdi pangheulana. Napak tilas. Mantak apal. Tempat kabur teh tah. Hayu pas beri taroskeun teh aya bah cenah teh aya. Mohon. Kan kapungkur mah sawahnya. Ya bah tos lami di dieu. Kagungan ieu sabra petak. Petak oh anu gak ditu ya bah oh anu di jalan oh batasnya apa harinya ini oh anu batur anu gang rewel oh apa mas sakewe nya apaan aya incu itu daramal daramal iya mah tamah kesal emang ayo gadinya ya jalan. Kayaknya kalau itu tuh turun ke saung. Ke saung. Tapi ada yang seur sawah mah kayak itu beren? Nah, kebon-kebon lah. Kebon kayak itu ayah. Ayah itu terus ayah. Kenapa lah orang papai mah. Ya mah nanti melakukan bolet. Bolet orok kene hitanya. Bayi bolet. Di gang pasantren. Sarang ini beren. Sa. Cakep Pak Yosep. Oh Pak Didin. Pak Yosef apa Pak Didin itu D-nya? Pak Didin Salir. Samping SMA 1 Sukaraja, SMA 1 Sukaraja napak tilas. Napak alumni. Tilas. Alumni. Gue yakin nih, kita penjaga anak. Si saya, si Ujang saya. Yang ibad. Saya itu. Ada yakin nih, ada rapalin kan nih. Gak bisa. Cus kari yuk. Mana? Kalur kadi itu atau oh. Paneta mah atau boleh ya? Oh boleh oh ya. Jadi biasa pakai itu jalur abarah lah dah. Oh kena balam ada merah ada endah sehat nuhun tanya ayo turun aku mah itu atau luncang. Asrukan ka kebon sampeu kebon segala rupa ye. Ah. Jawara. Aduh. Lain. Jadi urang teh jadi nyasar. Ye mah. Oh wae jadi nyasar ka dieu. Aye baheula mah sakola di dieu. Oh, di dieu sakola. Ini SMA Sukaraja. Oh, aye di mana? Aye nama di Jakarta. Oh, Jakarta. Aye nama di Jakarta. Jakarta mana?
Di Jakarta Selatan. Oh, Jakarta Selatan. Di cengek ke Awis. Ah, ke Nujo Mira. Oke. Tos. Tereseep ya, Ge. Iya, Ce. Paling dua kali di... Dua kali di panen, ya? Panen, dua kali ya. Campur jeung ieu meureun ge bawang daun. Mohon. Ieu teh bade dipokcayan ieu teh gena. Oh, mantak ti ieu. Nya. Ieu teh naon di oyos edinan pa ieu teh? Di ieu di petak teh. Oh, gena petak ieu teh di. Pangwa jalan cai atuh kumaha? Ieu mah pangwa jalan cai nya. Engke di pakcoy nya. Pakcoy, jadi engkin lamun nyiram teh langsung ti dieu nya nyiupna. Heeh. Ya kenana ya. Eh kadinya jalan ke sekolah. Ya, nang jalan ka dia, Pak. Ke sekolah kadinya, Kak. Ka dia weta ka aya pohon pisang. Teras ka ditu lurus, aya jalan. Anu beras ka dia aya teh ka sekolah. Ka sekolah mah ditutup. Ditutup, Pak. Oh, ka lemur ka ditunya. Ya, ka lemur jalan. Ya, siap lah. Oke, nuhun ya. Ya, sami-sami. Yuk. Thank you.
sekolah. Ada kata naik angkot. Lupa gak itu langsung naik angkot. Pas tapi ke Iman, hari motor gimana ya? Tinggal deh. Gimana, Neng Lala, perjalanan hasil asur kami? Seru, nanti kita ke Jampang ya.